Ulah inget bae waktu harita Agus Junara jadi bupati, kemudian nyana diondang, nyana hadir, salah satu ucapan nana nu nyentil ke para kiai, cek nyana perayaan maulid dirayakan, perayaan haul dirayakan, wali-wali disebut, tetapi kenapa cek nyana masih demen pakai Samarenda, termasuk kiai yang ada di sini yang melaksanakan haul Tuan Syekh Abdul Qadir. Saya tahu kiainya masih seneng pakai Samarenda. Ku kula dicatat di hati kula, teu poho datang ka kuari. Begitu kula kapanggih deui jeung Agus Junara, sasalaman empat mata, moal dicaritakeun di mana-mana na. Ku kula dicaritakeun sasalaman, sebentar lagi Pak Bupati akan dihinakan oleh Allah sebab sudah menghina wali-wali Allah di tempat orang ramai. Jangan tanyakan ke Agus Junara, ngaringkuk keneh kuari. Kula ngomong empat mata, henteu di baca lemah, sebentar lagi akan masuk penjara. Kula mah ngomong gitu ge padahal mah teu ngadoakeun lillahi ta'ala, demi Allah henteu. Henteu, eta ngomong gitu gitu ge kalau pasang ngomong mah eta mah. Heuh, kalau pasang ngomong. Begitu Agus Junara tek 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 masuk penjara. Ya Allah, ya Rabbi, hampura abdi teu ngadoakeun Gusti. Eta mah kalepasan ngomong karena nyana teu menghargai kiai-kiai. Karena nyana teu menghargai wali-wali. Karena nyana teu nyahueun kumaha hatena para wali Allah. Ulah neuleuh samarendana, ulah neuleuh jubahna, ulah neuleuh naon kitu ngaranna sorbana, tapi nyana can nyahueun hate-hate jelema. Lamun neuleuh jubahna, neuleuh sorban, neuleuh samarendana, katipu atuh KBG jelema. Berarti anggapan nyana wali teh jelema rudin kos jelema tukang kitu sol sepatu. Salah, eta mah satu perjalanan. Geus datang ka derajat mah atuh mah urusan Allah ka ditu mah. Nyada teu baca Imam Syafi'i, nyada teu maca para imam mujtahid, nyada teu maca Tuan Syekh Abdul Qadir, nyana nyentil para wali, para kiai. Ku kula dicatat di jero hate, cilaka sia teu ngarti kecuali sia haju nanya ka aing sia. Kieu cenah kiai sombong amat, kanyana aing mah sombong ge ka sia henteu. Kula kapanggih deui jeung bupati sasalaman cek. Bapak Bupati sing hade engke bakal dihinakeun ku Gusti Allah. Teu ngomongnya. Termasuk aya catatan di jero hate kula pataju sobirin. Aya di jero hate kula waktu nyana namu ka Abah, kurang sopan nyana ka Abah. Ngan moal dibejakeun. Hina sia bakal. Awas ya, teu nyaho Abah aing. Aja karek cangke aing mah. Ye, aja anu ngomong camat. Emang Abah sia naon? Henteu naon sih. Ai sia teu nyaho mah. Lamun nu nyaho, awas. Je teu nyaho. Catet di jero hate kula. Aya catetanana. Hiji-hijina pejabat. Kula lamun keur jeung pejabat kieu bae dicatet omongan-omongan hate henteu sia. Awas sia. Abah aing geus nurunkeun ilmu ka aing. Aing bisa ibadah ka Gusti Allah ti abah aing. Aing ala kadar kadang sok khusyuk teh ti abah aing. Sia teu nyaho. Sia teu nyaho. Je, dicatet bener. Ye, lain lalagaan si hade. Urang menyaritakeun para wali di zaman Syekh Syarif Hidayatullah atuh nu anti ka Syekh Syarif Hidayatullah bah. Urang nyaritakeun para wali di zaman Syekh Maulana Hasanuddin nu anti Syekh Maulana atau Ambalaya. Ulah jauh-jauh di zaman Gus Dur nu anti Gus Dur atau Ambalaya. Kuari zaman Habib Lutfi atau nu anti Habib Lutfi atau Ambalaya. Jelema nu diantikeun mah biasa biasa bae. Atuh komo ka kula mah lain wali lain solihin si uci kula mah. Nu anti ka kaul atuh Ambalaya di kulon aya di wetan aya di kidul aya. Haju kula narobah tuh henteu kula mah ngahormat bae ka nyaho kula kiai anu anti kula. Nyaho pejabat anu geregeteun ka kula, kula mah tetep bae henteu teu bendu. Lamun bendu moal daratang haji ka dieu. Terus terang bae, mun bendu emang nang saya daratang haji ka dieu. Emang dipanggil, diundang ku aing atuh henteu. Atuh sia bae naonan ka dieu. Je, nang Allah taala ngaji sia, ngaji sia. Ngaji sia, batur nu bendu pek bae. Oh masalah, teu nyahueun hate kula nyana. Hanya istriku yang tahu hatiku. Iya, ketika aku lapar istriku tahu. Ketika aku pada sakit badan istriku tahu. Ketika kelihatannya rindu istriku tahu. Ah, siapa masuk ke situ? Masya Allah. Nu mantak kiai baheula hararebat urang nyaritakeun Mama Bakri, urang nyaritakeun Kiai Haji Abdul Halim, urang nyaritakeun Abuya. Urang nyaritakeun Mama Oco, urang nyaritakeun Ayah Banjar, hararebat nu kuari muridna saantero. Urang nyaritakeun Fatul Muin berarti Banjar. Urang lamun nyaritakeun tentang Jamul Jawame berarti Mama Sujai. Lamun urang nyaritakeun tentang Syamsiah berarti Mama Syatibi. Lamun urang nyaritakeun Ukudul Juban berarti Mama Oco. Jadi kan boga jalur-jalur dan moal keluar tidinya nyana nu mimiti ngembangkeun. Kok hararebat amat sih riyadhoh? Atuh riyadhoh nanya nama. Barang geus jadi kiai teh isin di kiaikeun. Barang geus jadi kiai teh beuki waro, barang geus jadi kiai teh bener-bener beusi teu akur dikiaikeun ku manusia ke ku Allah mah pajar lain kiai. Geus beuki api kebelah dia nang sing jelegur Mama Bakri pohara jasa. Ningali zohir nama biasa bae, jeung kolot jeung budak biasa bae. Tetapi batinlah pohara jasa. Kanyahoan batinlah pohara emang kumaha? Kiai Jawa Tengah dek dajakeun hiji masalah ka Mama Bakri. Mama Bakri geus nulis ti heula, can aya HP, can aya telepon pan harita mah. Nu bakal ditanyakeun 10 masalah geus ditulis ku Mama Bakri. Masalah kahiji anu, masalah kedua anu, masalah tak teundeun di dinya blek bae. Begitu tamu datang, "Assalamualaikum." "Assalamualaikum." Mamana di tukang bae kieu, barang di deuleu. Masya Allah, nu deuk ditanyakeun ku urang ieu. Waduh, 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 geus teu kudu kapanggih jeung jelema. Atuh, berarti kan jago jasa. Ya Allah ya Rabbi, eta Mama Bakri lain leutik tuh bagus sedak Mama Bakri urang kulon aslina. Jago kuan riyadhohna. Lamun Mama Abdul Halim hebat jasa Ki Abdul Halim, kunaon kehebatanana? Cah, carita kehebatanana eta jamul jam Mama. Itu Prawira ngaji jamul jawab di dinya Mama. Itu Abu Yadimyati Cadasari ngaji di dinya Abah nu sok mawaan kitabna tah. Eta teh lain jago, jago ngaji nama geus teu aneh, tapi kajagoanana ketika jada lempang tasbihna ragag di rel kereta api. Ieu kereta ti Jakarta ke ka Rangkas Bitung, deuk ka ditu ka Pandeglang, dedededededede, aya tasbih di dinya ngoser. Kareta ngoser. Masinis ge kaget, iya iya jurig naon cek kana ieu. Tidak aya barang di dalam, Masya Allah aya tasbih. Teu wanieun nyokot ka tasbih sieun. Sieun geus masinis bebeja euy masyarakat dulur, saha ieu nu ragag tasbih coba saha. Begitu teh dibeja-bejaan Mama Abdul Halim, oh tasbih kula. Sokot ku Mama Abdul Halim cek kareta maju. Coba tasbih Haji Pendi. Udah. Tasbih Haji Pendi mah datang ka leungit deui, datang ka leungit deui, bari leungit tasbih teh. Nya nambah uga tasbih berarti kan tilok dicekel aya leungit mah. Tilok diwirid, ai tasbih diwirid mah tilok leungit. Atuh tasbih leungit. Masya Allah lah cek nya jeung Allah ieu hitung-hitungan amat subhanallah. Tambah dalil Muhammadiyah. Muhammadiyah mah kos kitu ngomongna. Apa itu ahli sunnah wal jamaah NU? Kenapa pakai tasbih sama Allah aja hitung-hitungan cek nya teh. Ye, eta Muhammadiyah eta mah kos itu mah. Lamun ngomong jeung aing mah ka dia sia, ka dia sia, ka dia. Sungut sia yang disoekeun sia. Ah, tungtung nama urusan tasbih bae gelut. Kunaon eta bisa hararebat kitu riyadhohna. Henteu sambarangan barang dahar ieu ti saha ieu ti pemerintah oh bikeun ka batur embung. Kunaon besi kaganggu kanikmatan. Ya Allah ya Rabbi. Masya Allah. Abah bapak kolot mitoha berarti. Terus jeung nu sejen yu urang ziarah ka Mama Abdul Halim jaguru sedengkeun nyana karesepna teh terinasi di pais karesepna tanyana meuli lah ka Tangerang terinasi barang geus datang ka imah ngahuleng becek dana bo urang jauh-jauh mawa terinasi maning urang mawa gabus jeung kakap ujung Jamal Jamahal hargana ge balik deui ka Tangerang langsung meuli Jamal meuli gabus siem kakap gede. Wah, dibawa geus bungah bae kan. Wow. Waalaikum, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Beres. Ye dibikeun. Coba terinasi nu di imah mun dibawa ka dieu mah mama bunga. Cek abah teh kanyawan we teh terinasi. Geus aya dibungkus, geus aya dibungkus dek dibawa. Tuh kunaon mau kos kieu cek dia teh geus dibungkus dek kita dibawa tinggal mawa doang ditinggalkeun nanaonan cek nya teh. Eta saha nu ngabejaan? Naon eta? Riyadhoh nanyana teh. Riyadhoh teh hartina ieu mawas diri tah ngalawan nafsu, ngajar nafsu. Makin dikiaikeun makin inggis, makin dikiaikeun makin hati-hati. Kuari mah lain kitu. Ka mana kiai? Kiai naik aing geus jadi mama. Kieu baheula kiai malu. Tuh naik naik mah cek. Tinggal murid bese diisial teh guru tolol. Menang setahun kali jadi assalamualaikum mama. Mama, sia teh nyaho perkembangan aing geus jadi buya. Wah geus bingung murid geus bingung murid. Teh baheula mah dikiaikeun ge isin, dimamakeun isin beusi teu akur julukan masyarakat jeung Allah. Isin. Gitulah ahli-ahli Allah Subhanahu wa ta'ala di negarana, di negara demokrasi jadi wali atau pek bae. Oh masalah.